Ah, que sahate el balón. Ulan ulah leutik nu leutik. Kan hideung teh alat teh. Jar hideung teh alat teh. Kita gurame nu hideungna alat. Ok. Ngalah teh kumaha aja jereger kitu ngalah uk teh. Wah, kalah-kalah geragan. Ya di nu hareup ya di tengah mah ya. Ulah diubak di tukang lah. Tah tah gurame tah eta tah. Ala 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 ala. Mang Wel jeung Sherlock ka kasih Bah Pepi. Oh, kayu mah ieu ieu asup-asupkeun ya. Ah, buat bakarnya udah siap. Masa hayang tau wes rek. Curang bari dia nih, bari di penet. Bari di penet wes lah, bari di penet. Yeah.
anjing. Si Bambang ada mau ke Abi gitu, eh. Menu koreng tak alat dah. Gila. Kita jatuh dalam tanah dah. Dan ulah-ulah pakai masako diuyahan saeutik ge leneng. Uyahmu po. Uyah. Eh, sereh salam dirinya. Hah? Ya, lamun ayah, lamun temenang ulah. Orang-orang di nyawa ada kalau kagak gulai harus serta segede gitu ya. Oh.